Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobat Utep, Utep Aina aya di Cisema guys. Oh, si teteh lagi buat apa? Bumbu ikan teh. Bumbu buat bakar ikan. Oh, iya. Ini teh warung apa teh? Sama. Mang Nana. Warung lesehan. Oh. Mang Nana, ini apong. Oh. Teh apong. Ya, asli orang sini. Asli orang OTD gitu. Oh iya. Orang sini orang yang rumahnya dulu di sana kerendem. Oh. Pindah ke sini. Ya. Jadi dulunya kerendem ya teh ya. Mm-hmm. Dulunya di mana, di Darmaraja? Di kebon kopi. Kebon kopi. Kebon kopi Cipaku. Cipaku. Oh Cipaku. Cipaku. Tos ka ieu ku cai panggilan ayeuna namanya. Mun ayeuna ngalih ka. Ngalih ka di Sema ka dieu. Di Sema ka dieu ku pamarintah itu di. Yang ngalih namanya. Nyalira. Nyalira. Ngalih nate ka pinggiran nya ka dieu. Oh iya, di pemerintah di Pasihan ieu mah aya. Di Pasihan mah nampi 28 dapat cah kakak. Oh, mohon. 28 juta. 28. Oh, mohon. 28. Ten nya alhamdulillah hikmahna pang pinten tiasa ieu nya bunya. Tiasa 28 oge nya tiasa ngadamel bumi dugi ka iuh kitu. Mohon. Ayeuna. Mohon. Alhamdulillah nya nampi kitu. Sakedik perusahaan panginten tiasa nya. Ya, alhamdulillah tiasa kitu, tiasa ngapaskeun bumi. Gitu. Mohon. Alhamdulillah. Panginten itu nu paling tonggoh buricak burinyong golongan eta. Mohon anu caket desa. Oh. Tah kahandapka seur bumi eta. Mohon. Pami legok jambu mah da benten eta malahan milik. Oh, mohon. Pami buricak burinyong mah nu hakulah. Oh, iya. Mohon ta perbatasan eta tanjakan nu nanjak teh mudu nanjak. Mohon. Anu caket Masjid Alit Musala Alit. Mohon. Makam keramat, mohon. Eta makam anu teu tiasa di. Mohon. Alihkeun nya. Mohon. Hatur nuhun teh. Mohon. Sareng teteh sa. Teh Apong, Apong RT. Teh Apong RT. Teh Apong RT. RT Diat. RT Diat. Upami ka Cisema tong hilap sumping wae ka teteh. Sareng teh Apong. Teh Apong. RT Diat. Teh Apong Pak RT Diat, ya. Mohon. Sumping wae ka dia guys. Tiasa bakar ikan nanaon. Wah, segala weh. Komplit. Luar biasa. Thank you.
Iya, bakar ikan, ikan. Ikan naon ieu teh? Ikan nila. Kilo setengah. Nila. Ini ya, ikan bakar agung. Yang si kanila agung palai. 2 kilo. 2 kilo gigi. Ini muka kita. Ini masih dah muka. Ini pada muka orang cakap. Masa? Enak. Ada di muka ini, ada di pangkon. Ini pada mana? Asal mau 2 kilo itu seberapa? Ada 2 kilo teh, 120 udah 60 1 kilo. Pada ini 2 kilo.